dahar juga kieu guys anu istimewa mah cek urang mah nya pokona mah urang moal wareg-wareg mun kieu mun ditanya bosen teu moal bosen selama hayat di Maksud tinggi kandung badan apa? mah moal bosen Tinggi urang harapanku. sampel asin jengkol mah geus paling juara pokona Tinggi harapan orang urang mah tua. we kita karek dahar soalnya tadi mah geus wareg ku bala-bala jeung endol nu karitunya takjil karitu jadi dahar kan dikepitingkeun urang mah soalnya kita mun teu dahar gelisah urang mah teu bisa sare soalnya teh mun rek sare teh kudu wareg wae biasana urang mah pokona ulah heran mun ka urang Sunda mah heuh unggal Nah, maksudnya ngobrol sekarang. aya sambal jeung asin Jadi ieu mah beneran vitamin aslinya vitamin penambah nafsu makan alami pokona paling nikmat jeung sambal terasi bahasanya urang aya rekomendasi ieu di Bangka urang biasanya pakai kuah-kuah tersayur atau misalkan pertumisan ya namun ieu terasi beureum biasana tersambal khas Sunda besti itu tinggal ningali mah dieu urang dahar sangun lagi sangu poe nu kamari teu masalah besti daripada kapiceun mending di dahar. yuk makan sama bapak yuk.